na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim. Qala mu'allif hadzal kitab rahimahullah ta'ala wa nafa'ana bihi wa bi 'ulumihi nafa'ana barakalana wa ridina ajma'in. Bismillahirrahmanirrahim. Atir mugi nyeungitkeun Allah. Allahumma ya Allah qabrahu kana pendeman nabi al karima anu mulia bi arping syadiyin ku sesengitan anu banget min sholati wa taslimin tina awasan sholawat sareng awasan salam. Antirillahumma qabrahul karim bi'arpin syadi min sholati wa taslim. Allah wanginkeun padalaman Kangjeng Nabi ku angin-wanginan tina rahmat sareng wa kana sallallahu alaihi wasallam yashibbu fil yaumi syababas sabiyyi fi syahri rabbaniyah bi inayati rabbaniyah wa kana sareng buktos Nabi sallallahu alaihi wasallam yaksibu eta tumbuh ageng Nabi fil yaumi dina dinten syababa sobiyi kana saperti budak leutik komandan wakana ya kadinya lah pisahrina waktu sabulan wakana yasibu bikasri sini kalawan dikasrohkeun sinna ayak buru tegesna jadi ageng fil yaumi dina dinten al wahidi anu sahiji syababan kana tumbuh yusibhu sababan kalawan tumbuh sanyana yusibhu anu nyarupaan ieu sababas sobiyyi kana tumbuhna budak pisyahri dina waktu sabulan yuswana bisa dinten sapertos ngageunganana murang kali salami sabulan gitu berarti tereh Nabi mah tumbuhna batur mah butuh waktu sabulan hayang tumbuh seperti kitu teh ku Nabi mah sadinten jajadan yuswana bisa dinten sami sareng yuswa murang kali sabulan ay syahril kamili tegesna bulan anu sampurna wayasibu sareng tumbuh Nabi bisyahri dina waktu sabulan
sababasanati kana saperti tumbuh satahun. Mun sadinten saperti sabulan, mun sabulan seperti satahun. Eta irahasna namina. Kejadian di luar adat anu keluar ti calon nabi, calon rasul, irhas. Bi inayati robbaniyah, ku pitulung Allah anu maha ngatur. Falamma balago mangka samang sadugi Nabi syahroeni kana yuswa 2 bulan. Kana tahbuktos Nabi yahbu tos tiasa ngarangkak ngoron ila kulli janibin ka setiap juru kakenca katuhu tukang hareup kakarage yuswa 2 bulan. Nu normal mah 5 bulan oge karena bisa ngabalik nu tadina nangkarak jadi nangkub. Nabi mah yuswa 2 bulan tos tiasa ngorondang bari ka 4 arah hareup tukang gigir 2. Pakoma teras ngadeg Nabi. Pakoma teras ngadeg Nabi sallallahu alaihi wasallam ala qadamaihi luhureun 2 sampeanana pisalasi dina yuswatilu minas syuhuri tina pirang-pirang bulan. Yuswatilu bulan Nabi tos tiasa ngadeg. Wa fi arba'atin jeung dina yuswa 4 bulan. Kana buktos Nabi yamsiku eta tiasa nyepeng Nabi aljidara kana dingding wayamsi sareng mapah Nabi kolilan saalit-saalit. Yuswa 2 bulan tos tiasa kokorondangan, yuswa 3 tahun tos tiasa ngadeg, yuswa 3 bulan, yuswa 4 bulan tos tiasa nyepeng jidar bari mapah salit-salit. Wa masa sareng mapah Nabi pi khomsin dina yuswa 5 minas syuhuri tina pirang-pirang bulan. Yuswa 5 bulan tos tiasa mapah, subhanallah. Kituna teh bikuatin kalawan kuat. Walamma tamma jeung samangsa sampurna lahu kanabi naon sitatu ashurin genep pirang-pirang bulan. Kana buktos Nabi yasra'u eta gancang Nabi fil masyi dina mapahna. Wa fi sab'ati asyurin jeung dina 7 pirang-pirang bulan. Kana buktos Nabi yajri eta berjalan Nabi wayadhabu sareng angkat Nabi ila kulli janibin ka setiap penjuru. Palamma balago mangka samang sadugi Nabi sama niata asyurin kana yuswa 8 bulan.
karage 8 bulan kana tabuktos nabi ya takallamu eta ngobrol nabi bihai suyus mau kusakira di kuping naon kalamuhu cariosan nabi wa qawiyat jeung kuat bitis'in dina yuswa 8 bulan minasyuhuri tina pirang-pirang bulan bipasihin nutki naon bipasihin nutki pasehatna nyarios kuwahu ku kakuatan nabi bidomil kafi jam'u kuwatin jamatina lapad kuat wawa sareng ari kuwa fa'ilu qawiyat tapai lapad qawiyat bipasihin nuti kalawan pasehatna nyarios naon kuwahu gitu kuatna ieu kalam walamma balago jeung samangsa dugi Nabi sallallahu alaihi wasallam asyarata asyurin kana yuswa 10 tahun tos tiasa naon ye kana tahbuktos Nabi yarmi eta ngalungkeun Nabi bisihami kana jamparing panah anak panah ma'asibiani sartana pirang-pirang dulu walama balago jeung samangsa dugi Nabi sanataini kana yuswa 2 tahun pasolat mangka nyapih hu kanabi sahalimah Halimah Sa'diyah naon nyapih teh ngalesotkeun susu budak sina eureun nyusu tinu indungna maksudna tak sapi geus yuswa 2 tahun wa pisoluhu fi maini gitu disusuan teh dugi ka yuswa 2 tahun wa adat sareng ngabalikeun deui ieu Halimah bihi ka Nabi ila ummihi ka ibuna Nabi sumastarja'at tuluy nyuhunkeun uih ieu Halimah uka Nabi min ummihi ti ibuna Nabi parodaj mangka malikeun ieu umun hu ka Nabi ilaiha ka Halimah sonaun keneh tos 2 tahun ge hoyong keneh ngurus Palamma balago mangka samangsa dugi Nabi sallallahu alaihi wasallam arba'ata awamin kana yuswa 4 pirang-pirang tahun alal asohi cekaol anu asoh al muawwali nu dijadikeun panyarandean naon alaihi ieu asoh muawwali nu dijadikeun panyarandean jaa dongkap hu kana nabi saha Jibrailu malaikat Jibril wa Mikailu alaihi manu tetep kaya Jibril Mikail siabun ari nganggo pakaian bidun anu bodas wa huwa sareng ari Nabi sallallahu alaihi wasallam eta khalpal buyuti dipengkeureun pirang-pirang bumi
yar'a anu ngangon yar'a ngangon jalma algonama kana onta naon gonama mbe kambing albahima anu diternak waya sareng ari itu gonamal bahim eta auladud doni pirang-pirang budak domba kama sapertos perkara kala nu ngucapu kana masal Iraqiyu Imam Al-Iraqi fi Alfiyatis Siyari dina kitab Alfiyatus Siyar ceuk kaul anu asoh yuswa 4 tahun Nabi didongkapan ku malaikat Jibril jeung Mikail nalika Nabi aya di pengkeureun bumi keur ameng ceuk urang mah kitu pasoida tuluy naik ieu Mikail jeung Jibril bihi nyandak Nabi darwatal jabali ka puncak gunung pa'ajja'a tuluy ngagolerkeun ieu Jibril jeung Mikail hu ka Nabi ceuk tadi yuswa 4 tahun Nabi didongkapan ku malaikat Jibril jeung Mikail nalika Nabi nuju ameng di pengkeureun bumina keur ngangon gitu. Eta teh ceuk Syekh Iraq dina kitab Alfiyatus Siyar. Teras kumaha sabada kitu? Sabada dikumpulkeun ku Allah para malaikat teh dongkap ka hiji bukit ka hiji gunung teras tos kitu kumaha wae wasaqo jeung ngabedah atawa melek saal malakani 2 malaikat kila dicarioskeun huma ari malakani eta Jibrilu malaikat Jibril wa Israfilu jeung malaikat Israfil sing horeng malaikat Jibril ngadongkapan Nabi anu keur ameng di pengkeureun bumina nu nembe yuswa 4 tahun teh nyaeta atas dasar piwarangan Allah bade naon bade melek salira Nabi bade ngabedah salira Nabi jadi henteu bade Isra Mi'raj wungkul di dieu ge dicarioskeun nalika yuswa nembe 4 tahun Nabi tos dibelek dadan dikaluarkeun manehna dibersihkan wakila jeung dicarioskeun naon salah satu amlakin tilu pirang-pirang nu ngamilik wasalisuhuma jeung ari nu katiluna Mikailun eta Mikail sodrohu kana patuangan Nabi aibatnahu tegasna patuangan Nabi asyarifa anu mulia ladaiha munggu Halimah ai ingda Halimata tegasna disandingan Halimah ai ingda Halimata tegasna disandingan Halimah min sagrotinah rihi timimiti celah beheung celah leher Nabi
ila aspali batnihi nepi ka beuteung panghandapna li ajli ikhrajil qalbi karena arah-arah rek ngaluarkeun manah ngaluarkeun hate. Jadi pembersihan manah Nabi nu kahiji terjadi nalika Nabi yuswa 4 tahun. Wala yuqalu jeung teu diucapkeun bidzalika dina ieu naon atuh ngabeleh naon ru'yatul aurati ningali auratna Nabi li anna muzawila karena sayaktosna anu ngaeksekusi mujawil lil fi'li kana padamelan al malaikatu eta teh malaikat wahum jeung ari malaikat eta goiru mukallafin sanes mukallaf malaikat da mukallaf mah insanun aw annahu atawa sayaktosna kalakuan sareng tingkah layal jamu teu misti minhu tina sabab minhu tina fi'lu naon ar-ru'yatu ningali orang payum kinu mangka mungkin naon al muzawalatu pengeksekusian ma'adami ru'yatil aurati sarta teu ningali aurat li annau karna sanyana kalakuan sareng tingkah layan bagi teu peryogi naon ayyaro yen ningali saha ahadun hiji jalma auratahu kana auratna Nabi wa marwa jeung teu ningali saha ahadun hiji jalma auratan nabiyyin kana auratna Nabi ila ummiya kecuali buta ieu ahad wa sahih sareng ari numutkeun kaul sahih eta ang syaqqa anna syaqqa sanyana perbedaan kana bukti ieu syak bi alatin eta nganggo alat li annahu karna sanyana ieu alate ablagu eta leuwih banget fil mu'jizati dina kamu'jizatanana khususon terutama ma'a adami ilamihi kalawan teu dibarengan ku nganyerikeun Nabi kalawan teu dibarengan ku nganyerikeun Nabi wa sur'atat tamu jeung gancang ngahiji kulitna Nabi wa sur'atit ta'ammuhi jeung gancang ngahijina kulit Nabi lakin lam yarid tatapina teu kawarid pitayini alati dina nangtoskeun alat naon hadisun hadis soihun anu soheh palam ya'lam mangka teu aya nu uninga hakikatah kana hakikatna sa ilallahu angin Gusti Allah walam yasil jeung teu netes
ma'ahu sartana nabi naon damun getih li annahu karena sanyana kalakuan sareng tingkah kana buktos nabi bi zamanil khawariki dina pirang-pirang zaman khawarik khawariki lil adat kebiasaan adat dina waktu kebiasaan adat sok baca A'udzu billahi minasy syaithanir rajim wa kana sallallahu alaihi wasallam yashibbu sababa fil baba sobi fi syahri bi'inayatir rabbaniyah faqama ala qadamaihi bi salasi wa masyafi khamsi tis'im minasyuhuri bi pasihin nutki kuat wa syaqqal malakani sadrahu syarifa ladaiha wa akhraja minhu damawiyah wa azala minhu haddas syaitani salji gosala atirillahu salati wa taslim Allah wangin kepada lama kanjeng Nabi kuangin wangin ina rahmat sarah Rabbana fa'ana